dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'an al-Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Al-Ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agungna, nyaeta nikmat iman sinar Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atsbat tabi'in, al-mukarramun fara alimil ulama, fara asatir, fara habaib, para tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama Islam, santri-santri anu kacida pisan kusing kuring dimulyakeunana, anu mudah-mudahan para kiai, para ustadz, para guriat Kanjeng Nabi, para santri diparanjangkeun umurna. Anu lain kiai, lain ustadz mah ulah. Ulah teu. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah dinaungi kaping hiji Rajab ieu, urang sadayana tiasa kempel di dieu khususna simkuring. Nu harapanana kumpulna urang di dieu, mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Nu alhamdulillah dina malam tanggal hiji Rajab ieu hampir-hampir sebenarnya musim kuring tetiasa hadir, hampir patali sareng raka pun bojo ngantunkeun, urang dieu mah ngantunkeun teu paham rengnya pae. Ini mah aya kejawa-jawaan, kada leubeungeut na beungeut Jawa. Tapi kalayan kersaning Gusti, alhamdulillah simkuring tiasa hadir di dieu dina raraga walimatul wakirah, walimah gunting pita, patali sareng selesaina pembangunan majlis ta'lim
miftahus sirri. Anu alhamdulillah menelan biaya 2,5 miliar. Cokot 2 miliarna dicokot setengah. Setengah naga dicokot deh. Saaya-aya. Nu alhamdulillahi rabbil alamin ti awal surpai tanah tepikeun ka peletakan batu pertama tepikeun ka selesai simkuring selalu hadir di dieu. Nu malam ieu anggapan simkuring mah paling geuh jelema aya 100-200. Tapi ternyata jelema ngarebu anggapan simkuring lain jelema kabeh. Sawareh pasti monyet ieu katanya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina bulan Rajab aya hiji sejarah. Parantos kamaklum tur ku urang diyakini. Hiji perjalanan Isra wal Mi'raj na Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram tepikeun ka Masjidil Aqsa. Nu diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Wallahu alamu bin muradi subhanalladzi maha suci Allah. Subhanalladzi maha suci zat anu agung. Asra anu geus ngalempangkeun ti peuting bi abdihi ka hambana yakna junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Gusti Allah mere perhatian ka urang. Gusti Allah mere contoh ka urang. Gusti Allah mere pola ka urang. Sebab Kanjeng teh uswatun hasanah, contoh anu bagus. Lamun Kanjeng Nabi contoh anu bagus, urang wajib kudu nyontoh ka Kanjeng Nabi. Lamun Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, urang ge titah Isra jeung Mi'raj. Mantak naon urang selaku umat dan nurutan Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Biasa secara Kanjeng minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Di dieu ka Mekah heula, di Mekah haju ka Masjidil Aqsa. Datang ke Masjidil Aqsa loba Yahudi ditembak pae. Parae. Emang babari ke Masjidil Aqsa. Kulage ka ditu berangkat pas dektere datang ke Masjidil Aqsa di stop ku Yahudi. Stop. Buncap bahasa urang mah aya naon ieu? Saya periksa. Begitu diperiksa kula lulus. Haji Agus lulus, kabeh lulus, hiji dutu lulus, iya iya hiji. Ini mencurigakan. Sebab wajahnya wajah tidak jujur nih anak.
balik deh gara-gara hiji doang nyana balik deh itu jadi ke Masjidil Aqsa tadi nanti turutan Kanjeng Nabi Isra minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa kami bege terjadi atau komo potongan banget jawaki asana. Lamun urang rek nurutan Kanjeng Nabi Isra kudu cara kanjeng atuh bersihna. Ya Kanjeng Nabi ma Isra teh lain naik ulang alik. Lain naik Apollo. Lain naik pesawat tapi naik buruk. Buruk ceuk santri mah tina barkun. Barkun teh kilat. Kanjeng Nabi mah naik kilat nu dirupakeun buruk. Bantak daun ja kilat mah kekeureut cuman aya. Urangnya naik kilat mah ka ditu atuh bantak daun. Kamari aya di belah ditueun kampung pondok. Begitu nyana keur di sawah aya kilat, deuk naik jeger kana galedeg. Asana ieu mah. Sarua parae asana. Kesembarangan kilat. Lamun kilat kurang bisa diondang bisa dijadikan kendaraan gampang. Lamun aya kendaraan ulang alik anu bisa mawa urang minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa babari. Lamun aya berbagai kendaraan anu bisa kurang ditumpakan sakicep datang urang ge pesen bisa lain eta ternyata horeganan cahaya. Lamun di jero hate urang geus bercahaya atuh sarua urang ge naon bedana jeung Kanjeng Nabi bisa urang ge Isra Mi'raj ngahadirkeun cahaya di jero hate nu hese. Kula masa kieu bae Kanjeng Nabi dongeng ceuk Kanjeng Nabi jelema anu buta mah di dunyana di akhirat nah leuwih buta ceuk Kanjeng Nabi didarengkeun bae ku sahabat mata kulah daek jadi jelema buta ceuk Kanjeng Nabi lantaran buta di dunia di akhirat leuwih buta moalnya ho jalan ke ka sorga yo jelema nu buta ceurik dihareupeun Kanjeng Kanjeng betapa teu jujur jeung teu adilna Gusti Allah hay kitu atuh meureun kula dibutakeun ku Gusti Allah di dunia teu boga cacaang leumpang hese teh jaho kaler kidul teh jaho hareup jeung tukang teh jaho beurang jeung peuting haju di akhirat leuwih sasar deui kula leuwih buta deui mana keadilan Gusti Allah digarengkeun ku sahabat hampir dicekelan tanu buta mana keadilan Gusti Allah namun di dunia jelema buta di akhirat bakal lebih buta atuh kula rugi amat yang sebangsa jelema-jelema du buta cek Kanjeng Nabi kehela lain buta iya buta iya mah babari tapi buta mata hate. Jelema anu buta mata hatena di alam dunia. Jelema anu tenyaho cahaya mata hatena di alam dunia. Waman ama jelema nu buta di dunia na fi hadhihi fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ke di akhirat leuwih buta jeung leuwih sasar. Mata hate ceuk Kanjeng Nabi lain mata ieu. Jelema nu buta mata hate di dunia teh yahoeun kana yen ngeridit aram di akhirat bakal teu nyaho jembatan Shiratal Mustaqim. Aduh. Ini beget kredit kabeh. Kanyahoan ku aing motorna canarang geus. Wah cenah kieu ulah sombong ka deuleum mangkerutin teh. Jelema anu buta di alam dunia teh yahoeun mabok teh haram di akhirat bakal leuwih buta jeung leuwih sasar moal yahoeun ka jembatan Shiratal Mustaqim moal bisa nyebrang belah ditu aya 10 nu mabok tuh di deket jalan belah ditu 10 belah jero 10 belah ditu atuh kabehan meureun buta mata hate
Jelema nu buta mata hatena di alam dunia tejahuan bahwa maling teh haram, di akhirat bakal leuwih buta. Bahwa a'ma wa adallu sabila, leuwih buta jeung leuwih sasar tejahuan kana jalan. Jelema nu di dunia na buta tejahuan zina teh haram, di akhirat leuwih buta. Alhasil di alam dunia na buta tejahul hukum-hukum mana halal mana haram ditabrak terus, di akhirat bakal leuwih buta. Mantak naon atuh urang neangan cacaan di alam dunia keneh abeh, di akhirat engke ngemplong jembatan Shiratal Mustaqim. Lamun Ustad Amin nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim leumpang, lamun Ustad Salim nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim teleumpang, lamun Habib Yahya nyebrang telumpat, lamun Ustad-Ustad jeung Kiai nu balalener nyebrang telumpat, para solihin mahiber, para aulia Allah mah sakiceup, bangsa golongan anu model kieu mah ngagujubar. Cilakai. Kamu jubar. Dagang dioplos, iya Bang Zana. Buskat tuh. Siapa ini? Kurang hidup lain sekadar di dia, tapi engke terus paeh alam barzah, alam akhirat. Nayun kudu di pikiran pikiranku orang itu. Ulah datang ka buta urang di alam dunia, maka lamun urang deuk nuturkeun Kanjeng Nabi Isra, isrokeun awak urang Kanjeng Nabi Mi'raj, mi'rajkeun intina Isra Mi'raj Kanjeng Nabi leumpang ti peuting. Hartina leumpang ti peuting teh leumpang di tengah malam nu poék luar biasa. Hartina poék teh teu aya cahaya. Berangkat Kanjeng Mi'raj untuk menemui cahaya. Urang leumpang ku ari teh dinu poék. Hayang kapagi jeung Allah kudu nyai-nyayan aya cahaya. Timimiti urang sakola SD, datang ka SMP, datang ka SMA, warimah terus kuliah, teu pernah ngaji. Nyana aya dina popoek mae paeh moayahun jembatan Shiratal Mustaqim. Camat tinggal camat, bupati tinggal bupati, teu ngaji moal yahwa cacaan Allah. Neraka bae. Tapi lurah nu tadi mata rada deres. Rada tabada. Asana datang ke tengah-tengah mah merencaan. Wallahu alam di tengah ka ditu mah. Rada deres. Nah iya. Hayang diagan cacaan teh marukan bisa di sakola. Moal bisa. Kajeng dipaksakeun neangan cacaan ilahi di sakola moal bisa. Sakadar jang neangan piduiteun, sakadar jang neangan pitayeun, sakadar jang neangan piduniaeun sakola. Segae. Jadi insinyur berhasil insinyurnya saya bisa dengan duit sugih. Wauheun jeung Allah teu. Nya jadi profesor misalnya hegae. Jadi profesor terus bae jadi teh hebat. Ahli anu ahli anu ahli anu ahli anu. Pek. Bisa neangan duit hebat nyahuin ke Allah, wallahu a'lam. Tapi santri nu model karari sakola SD geus tamat, ngaji ngaji Amil, ngaji Jurumiyah, belajar sapina, salatna geus tegap luar biasa, Allahu akbar. Wah tegap santri mah teh kategepanana nyana mah lamun ngariung asup ka hareup plak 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 plak. Ajulullah dia lebih mana cau ya. Sholat Jumat, kilok isinan santri mah langsung mereka harus blak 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 tempat imam los didiukan dulu. Berani santri? Coba dok Randes asup ke masjid engkau-engkaukan. Engkau-engkaukan di mana ini? Di mana ini? Di mana salah-salah? Jadi mah di luarin masjid. Tepedek.
Sebab naon nyana mah lamun ka pasar, ka kantor, kakarak hebat. Tapi lamun ka majlis taklim, lamun ka masjid sieunan. Santri lamun ka majlis taklim, ka masjid berani. Tapi lamun ka sabar subur sieun. Aya aturan santri asup ka toko sendal dibuka. Eta mah deres. Deres sama sakitu ari ieu. Ari ieu mah naek lift jeung kula sendal dibuka. Teu kira-kira tuh barangna datang ka luhur beneran ieu mah. Ceknya ada sendal mana? Sendal tadi di mana? Dibuka. Ortodok. Aya nu ortodok di dunia, di akhirat istimewa. Aya nu istimewa di dunia, di akhirat cilaka. Nu pake kahayang kurang mah di dunia istimewa, di akhirat ge istimewa. Lain amin carang. Hese, emang kumaha gitu. Ya kula ge datang ka sering masuk hotel, sering ka rumah sakit anu bertingkat, ya sieun bae datang ka kuari. Mendek naik klip mana yang nunggu dari pencet siun mesti salah kejadian di harapan kita waktu Haji Maduhuri Muriang pula diajak iya jumpa Haji takaberus naik kaluhur begitu keluar di lip kula mati hula gegeran nyana pandai kaburu nutup kaburu nutup dikitu-kitu kejauh hei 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 iya lain lalagan bok beneran kaluhur deui ka handap deui kaluhur deui ka handap deui waduh kesang bareotan ngan untung aya deui tah anu kaluar ti kitu lantai opat begitu lantai opat trek menana geugeura deui buang kaluar harenggosan ese baik loba jasa dongengkeun kula salila leleumpangan ka kota ka luar negeri sarua ka luar negeri berangkat ka Singapura dibere kartu iya dibere kartu tejahoeun muka da kumaha teh dibere kartu nah geus urang kampung mah kampung bae kampung mah kampung bae nah kunaon eta di alam dunia urang leumpang di tengah peuting anu poek moal nyaho jalan. Di alam dunia hate urang poek teu nyaho kana aturan-aturan dunia moal sukses. Pak Haji Agus sumantak nyana sukses dagangna setahap jeung Abu Rijal. Nyana teh lamun diteruskeun ngelehkeun Abu Rijal Bakri pernah ditawaran untuk pembangunan nasional ku nagara. Nyana mungkin tapi. Kunaon? Nyahoeun tata cara urusan perdagangan dunia. Nyahoeun dolar sabara duit dolar Amerika sabara duit dolar Singapura sabara duit. Kan ieu mah teu nyahoeun. Bari mun ditanya dolar sabara duit? Wallahu a'lam. Tah, kieu keur carita patah hate poek. Hese. Teu nyaho perkembangan atuh hese. Di alam dunia poek mata hate jang urusan dunia, urang moal tercapai cita-cita urusan dunia. Numantak batur jadi DPR bisa lantaran mata hate ka dunia anna caang. Numantak batur bisa jadi bupati lantaran mata hate ka dunia anna caang. Numantak Ahok bisa jadi gubernur Jakarta mata hate na caang untuk keduniaan. Numantak presiden urang sangarana. Siapa wau bae? Tah, presiden urang bisa berhasil caang mata hate ka duniaanana. Tapi ketika titah macak kitab Ahok mal bisa Jokowi titah macak kitab mal bisa lurah nu tadi tah titah macak berjanji be berjanji wallahu alam bimurodi kurang leta mata hate ka dunia ancaan tapi mata hate ka akhiratan poek Kanjeng Nabi diutus ke alam dunia tebasyiro wa naziro jang nuduhkeun tentang surga bahwa Allah tenyen surga basyiro Allah tenyen neraka nadhiro ketika Allah nyen surga Allah nyen jalana jang ka surga ketika Allah nyen neraka Allah nyen jalana jang ka neraka lengkap
nu matak teh sieun-sieun ge kiai. Wah, si anu neraka. Kunaon nyaho jalanna? Jajalan ka dinya mah pinarakaeun. Nu matak oh itu surga, nyaho jalan eta teh pisorgaeun. Jelema mondok kemudian jadi ustad pisorgaeun. Wajib tengku kumaha ge korupsi di mana tuh ustad? Paling gak enak payah duit solawat letik lah tambah letik tapi bupati tapi gubernur presiden oh korupsi na pohara jasa lurah tanyakan coba kalurah korupsi itu jana coba ada menyalaman itu mere ya saya etik lah korupsi gila kira cerita masalah cahaya caang mata hati untuk keduniaan pinter urusan dunia caang mata hati untuk keakhiratan pinter untuk akhirat nyaho tata carana jeung jalan-jalana untuk menempuh akhirat sehingga bisa mi'rajana ka Allah subhanahu wa ta'ala bisa isronya na di tengah peting ada poek kanjeng Nabi berangkat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa suatu gambaran bahwa lempang dipoek anu eueuh cahaya tujuan kanjeng diberangkatkan dina popoek teh untuk sampai kepada cahaya ilahi ka Allah urang kuari keur lempang di alam dunia poek itu nyaho ka mana jalan ka Allah lamun diantepkeun bae popoek teh diantepkeun bae kurang popoek urang bakal cilaka ti kejebur ka neraka jahanam mentak mulaian kurang cing ye hatete supaya ulah poek ka mana supaya nyaho ka Allah bahwa Allah teh alladzi khalaqas samawati wal ard sanggeus nyaho ka Allah melalui syariat nyaan geus nyaho ka Allah lantaran ieu sapinahna geus diaji bab syariatna tauhidna tijan-tijan mah geus diaji jaga nyahokeun wujud kidam bako mukhalafa lil hawadis qiyamuhu bin nafsi wahdaniyat qudrati radat dan selanjutnya geus nyaho tauhidna geus nyaho secara lisan fikihna geus nyaho dipraktekkeun wuduna bagus salatna bagus tetapi can karasa di jero hate Allah teh can asa kadele ku urang atau urang can asa dideleken ku Gusti Allah cing-cing-cing ngangan cahaya supaya mantep cahaya teh supaya ketika urang nyaho melalui cahaya eta aya dina kanikmatan engke bakal leuleu dunia teh hina hayang tepikeun ka dinya ka mana ye coba-coba-coba neangan coba timimiti sakola datang ka sarjana nu bisa neangan coba datang ka profesor nu bisa ternyata orang nu bisa teh sakadar santri santri mana cada kiai itu belah ditu nu mana itu belah jaki Golkar mah bisa hadeda cek kiai yang itu ke Golkar dengan ke PDI doang leuwih jero aing mah teu cerah ka Golkar jeung ka PDI ge aing mah PKB beki mungsrut mal bisa urang nanyahokeun Allah sebab bakal kepanggih jeung Allah ulah leumpang dinu poek abe urang bisa mi'raj mi'raj ka Gusti Allah kita kudu naik ka langit melalui kanjeng Nabi sebagai gambaran doang kanjeng Nabi mah tadi naik ke langit ke hiji, ke dua, ke tilu, ke opat, ke lima, ke genep datang ke Sidratul Muntaha dina Al-Quran dijelaskan ta'rujul malaikat warruhu ilaih ta'rujul malaikat tu malaikat naik warruh jeung malaikat Jibril kasaha ka Gusti Allah naik nak ukuranana ukuran khomsina alf 50.000 cahaya naik eta cepet malaikat Jibril masak datang ka Sidratil Muntaha malaikat kabeh mun ti dunia ti bumi naik ka langit gampang saki cepet naik datang ka Sidratil Muntaha kanjeng Nabi ti handap di Masjidil Aqsa datang ka Sidratil Muntaha saki cepet naik
sakeudeung. Lumantak urang nurutan Kanjeng Nabi mantak naon urang naek ka luhur sakeudeung. Sakeudeung naek ka luhur. Asal urang aya dina alam nu eta. Nah, ieu gambaran hirup urang. Urang teh keur lempang di popoek menuju kana cahaya. Hayang datang ka cahaya. Ulah salah jalan di pondok pesantren timimiti ngaji amil jurumiah sorot eta teh keur menuju cahaya. Aya nu datang cahaya teh melalui syariat, aya nu datang melalui thariqah, aya nu datang kana hakikat geus istimewa jasa. Ngan aya di pondok pesantren mah geus menuju kana cahaya ilahi. Geus menuju ka Allah Subhanahu wa taala.